muncrat tuh leupet sareng kasreng eta kirang teh sok emut abi mun kasreng teh kapungkur di piwarang ku nin nganda kasreng di bumi kasih damar kanggo icaleun cenah sok itu pangnyandakeun itu di Cidamar cenah mamawa eta mamawa karanjang gitu nya nyanda karanjang ke diburuhan cenah nya ngagidik gitu. Terus wihna nya diburuhan ya ku gorengan ku naon gitu matak sok nya emut kan min mun kanu kasreng jeung gorengan teh da nya pak kapungkur di calan eta gitu terus ieu mah di ieu deui ngaleutna teh panas teh aduh nikmat bade diteraskeun heula nya mangga sanguan ieu mah yuk